Eta teh nangan ieu naon sinyal nya. Mapai teh. Sok teh di ditu lokasina mah. Kan ieu teh sakadang-kadang sok ka dieu mapai we neangan. Jika neangan nu amun eta pengikut mah. Jadi sinyal pan kabelah dieu berarti di dieu rame. Jadi ngalobaan nu nongtonna. Pan selain nyawer manehna nempo ieu nu nu live nu nempona. Nempo nu nempo jeung nyawer mah itu double meureun. Amun nu nempona saeutik sedengkeun sampur karyawanna terus-terusan loba. Awewe anu emak-emak, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Bisa tujuh gitu. Ah gitu.